anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, sadaya puji kawan Allah Zat Rabbul Izzati nu Maha Suci. Sadaya puja kawan Allah Zat nu Maha Kawasa. Rehing dina waktos siang ayeuna urang masih kene di paparan jatah iswa ibu-ibu ya. Biasa kene ngaringgung dina ragam dari tolabul ilmi. Mudah-mudahan biasa jantan jalan keberkahan kami orang sadananya. Amin. Tahilam salawat wa salam mugia dicurahkeun ka tauladan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu pokoyan tos dihabidan. Lagi orang masih kira panjang itu. Bulan doi kami nanti 10 menit terus saya nemu batuk kayaknya. Ya, kami nuntutan mah tenang naon ya. Ya, dulu siang kita mau bermajalah punya kayak kemas kami di situnya, insyaallah kita Ustaz. Nah, supaya Ustaz teh kawitahakeun tapi ngahalitan ya. Ya, abdi mah tara ieu tara bawel. Simpering mah tara bawa kami aya jamaah anu nuntutan di pengawasan ya, tara sudah menyindiran gitu nya. Menika teh kahargaan Ustaz ngomong panjang kali lebar kali tinggi, Ustaz nuntutan gitu ya. Abdi mah moal ya. Pagi urang ka Bogor diajarkeun nuju alit ilmu padi nya. Makin berat, makin berisi nya. Beuki lila pengawasan beuki nuntutan. Pelayan simpuling ngaos penelitian ibu-ibu dina buku kayak Tahfadzul Quran fi Syahr ya, nulis Ibnu Insinyur Abdul Daim Al-Kahil nulis penelitian tentang otak bu ya. Ternyata otaknya aktif nalika urang nuju kulon. Bu, otak kita aktif ketika kita sedang tidur. Jadi otaknya nyimpan memori nu ditingali nu ka kuping nuju pangaosan, nuju bentak, tah pas kulemah eta teh kasimpen. Jadi ternyata penelitian di Harvard University bahwa otak itu menyimpan memori ketika tidur. Urang mah kulemnya tapi otak mah aktif. Ya, mau pami simpeureun mah ningali aya ibu-ibu di pangaosan nuntutan, oh eta teh nuju nyimpen memorinya. Terkena hambak ibu-ibu ya. Jadi bapak ibu-ibu ya jamaah sadayana insyaallah ya. Temana naon Ustaz? Simkuring bade masihan tema tilu bekal kali-kali dikurang kali. Tilu we pula seureunya ya tilu kecang terus diapalkeun ya. Kurang tilu we tilu bekal dina ngadidik kurang kali. Seperti ibu. Tilu. Gampang dari ibu ya. Naon bakalna nyaeta dumasan kana surat An-Nisa ayat ka-9. Surat naon? An-Nisa ayat ka-9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa liyahzal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Anu hartosna kirang langkung dan hendaklah takut ya orang-orang yang meninggalkan generasinya lemah begitu. Teras falyattaqullah, maka bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar. Sekali lagi ya, dan hendaklah takut orang-orang yang meninggalkan generasinya lemah, kemudian bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar.
Dumasar surat An-Nisa ayat ke-8 minimal orang ngadidik urang kaleta kena gaduh tilu bekal minimal. Tapi ini dah puntennya itu rupanya sehari ibu langsung senyawa di simpurin. Ya dah punten sanes ngajar mulai kamari gitu nya. Simpurin kacan seueur urang kaleta meh opat. Opat. Alhamdulillah kamari babaran babar. Lahiran anu kaopat alhamdulillah. Luar biasa dulunya. Ustaz pada sabar hiji asa dipasihkan itu alurnya. Ibu-ibu tak acan sih pengalaman paling ageng mulai usia kelas 2 SMP kalau bisa sekolah namanya. Barangkali simpurin kayak gitu sekolah diajar tapi nah. Nah ibu-ibu rahimanallah wa yakum ya, jantan pengalaman belum banyak makan asam garam. Jantan sarang ibu-ibu terus banyak makan asam urat, asam lambung. Sudah banyak makan asam garam ibu malah ya. Karena dari bulan kali hiji kasabaranna benten tuh sareng urang kali dua Bu. Benten. Urang kali dua sareng urang kali tilu benten kasabaranna. Maka butuh ilmunya. Ibu-ibu satu acang simpuring bedar ya sebelum kita tadaburi ya surat-surat dalam Al-Quran surat An-Nisa ayat sabar tadi itu ayat 8 tadi simpuling pada ngumpamakeun ieu umpamana ibu-ibu teh amung ulah tebih-tebih ka Pangandarannya sanes ka luar negeri ka luar negeri gimana ibu-ibu amung ka Pangandaran caket ya Pangandaran mah nya dan acan luar pulau ibu amung ka Pangandaran ka Santolo tapi bekalna teu cukup ya bekal artos, bekal tenaga, bekal kendaraan naik mobilnya Pajero-nya panas di jero ya kayak sih ya terus awal kurang teh sehat ya namanya letalan kunagri geus ongkek-ongkekan ya artos kira kartu ATM seueur nu kakantun nya ge isina eueuhan ya raksukan kirang timbal anu tos didamel di jam 2 wengi ka kantun sawade ya. Udi pusing-pusing teh rasukan kira. Bakal urang kirang kesimpulanna seueur masalah mah. Oke. Seueur masalahnya. Ayeuna perumpamaan kedua ibu-ibu amung ka luar negeri. Ulah tebih-tebihnya keliling Eropa nya Denmark, Belanda, Swiss gitu ya. Dan terus ke Turki terakhir. Kuih ke Indonesia, ka Ciparai ka Cilayung. Ibu teh ka Cilayung, terus 10 dinten kurilingan. Nah ibu salami jalan-jalan ke Eropa, ibu bekal cukup artos cekap, rasukan cekap, awak sehat, kendaraan nyaman, naik pesawatnya rawas. Seueur masalah mah. Jadi yang banyak masalah itu jaraknya atau bekalnya. Sepakat. Jadi yang banyak masalah itu bukan gara-gara anak. Sanes gara-gara orang gaduh urang kali. Tapi sering sekali bekal ilmu yang tidak cukup membuat kita banyak masalah. Ibu gaduh HP contohnya harga 15 juta. Iya mah ke 15 juta ya mah. Imah ibu contoh gaduh HP harga 15 juta. Tapi ibu teh tiasa ngangge ngan saukur tiasa nelpon we. Ibu teh arah nikah HP teh butuhnya gitu ya. Padahal kita tidak bisa mengoperasikan. Nah, kesal orang yang bisa pakai HP Cinipin tapi 200 ribunya ada yang telepon bungkul mah kita nggak bisa menggunakan lepat HP-nya pun dan berpotensi aral, berpotensi menenangkan. Orang tergaduh almuna kesal atau napi bahagia orang teh kesal. Oke. HP-nya nu bermasalah atau napi ilmu itu ayah itu sadar mah atau orang tutup doa. Ibu-ibu banyak yang sering bermasalah teh kadang bukan anak sanes gajian udah kayak namanya main HP ku aya beberapa gitu ya simpuring sok naros HP-na usaha wah abdi ustaz di kuotaan usaha ku abdi ustaz dipasikeun usaha ku abdi ustaz anu nudet rungsing saha abdi ustaz nah cenah budak ayo Bu ya
Abdi nuju mainan ibu-ibu sasmanan murangkali, kan mainan murangkali dengan mati dinanya. Jadi ibu-ibu rahimani Allah wa sering sekali bermasalah itu bukan anak. Ya, ke ayah bu murangkali nu cita-cita hoyong ribut tunggal dinten sareng sepuhna teh aya. Cobi taroskeun murangkali usia 5 tahun, 6 tahun. Bu ibu taroskeun cita-citana. Aa nanti udah gede mau jadi apa sayang? Mau ngajawab kieu, mah sigana aa lamun tos gede kerek ribut mah jeung mama ya. Wah, anak itu peduli, anak itu sayang, anak itu peduli dengan ibunya. Saking pedulina, lamun ibu nuju ngobrol sareng calonnya sok kayak ngiringan kan? Nah, eta teh peduli. Dan cekurang, lamun ibu nuju ngobrol sareng calonnya, budak teh miluan kaditu montong kokolot. Ulah hayang jauh urusan. Miluan nih, kaditu cucinya mama ulah mahannya urusan kolot ibu. Mama kan ngobrol dengan si bapak. Ibu kan ngobrol dengan saya, jadi kan ulin. Montong hayangnya urusan. Mata pula heran, lamun budak kacaritakeun geus boga gawe, ibu-ibu gajian tiap sasi, urang pembiasan teu pernah ditoong, pulsa listrik teu pernah ditanyakeun, kuota HP teu pernah diisian ku budak urang nu kacaritakeun geus gawe, ulah heran da baheula cekolot montong hayangnya urusan. Serius, anak itu fitrahnya baik, peduli anak itu. Cuma kita nganggap kita sesuatu perkara bermasalah. Bu, tidak ada anak yang tidak menjadi pembelajar. Semua anak pembelajar. Semua anak pembelajar, Bu. Di kota, di desa, ke orang Banjaran, orang Ciapus, orang Curug, ke orang Langci, Layung. Sadayana kurang kalimah pembelajar. Allah berikan fitrah belajar. Buktosna naon? Ibu kantos kurang ngajarkeun kurang kali corona. Kadi, corona teh kieu, corona teh kieu. Ibu kantos ngajarkeun corona. Corona nyarina teh Bu. Anak pembelajar sejati. Kurang kali mah pembelajar sejati. Buktosna naon? Sok hoyong terang. Anak itu kepo. Naon? Kepo. Malah sakapun mah anak mah Kemal ibu-ibu ya. Naon Kemal teh kepo maksimal. Kepo maksimal. Sagala ditaroskeun. Itu teh pembelajar Bu. Mama eta naon kangkung bager di mana di pasar, dikumakeun nya disiksikan. Cicing ulah seunaros mama teh di pasar. Sosok ulah seunaros. Budak teh nanya di nah ulah seunaros mah gitu. Maka anak itu pembelajar. Maka pahami fitrah anak itu pahami ya. Kurang kali usia 6 tahun. Ini saya berbicara 6 tahun ya, fitrah 6 tahun. Wal aya Bu anu cicing, wal aya. Sageun kieu, jangan berharap ibu dia. Ya, tempat sasempit kumaha oge bagi dia mah siga di lapangan. Ya di madrasah Bu nya ge sempit teteh sai we bolak-balik ge katuhu kenca sakapeung mah tawaf kitu tahuriling di masjid. Itu anak Bu. Jadi simpul imam wajar dan murang kali. Cicing. Astagfirullahaladzim cicing. Nah itu atuh anak soleh mah cicing. Di mana dalilnya budak soleh cicing? Kan itu anak soleh mah cicing ya. Geus kelas-kelas batur mangkulin futsal ya. Orang layangan budak eta mah cicing. Nah soleh. Alhamdulillahnya Pak Ustadz budak abdi mah teu seueur carekeun. Tos SMP batur mah camping, pramuka, hiking, ulin, futsal, ya naik gunung main nama cicing. Nah anak soleh mah cicing. Tos SMA batur mah dengan kuliah dengan gawe coba usaha. Kieu aku bae can tamat dari ibu abdi nu ceramah teh juga ibu teh.
mana cici. Beres sekolah, beres kuliah, batur magawe, ya dengan usaha. Astagfirullah, tinggal kemana? Iya, nih kuliah teh mikiran teh gawe usaha. Mana teh boga pamajikan ngajedog we di imah. Liar itu liar. Cek mama anak soleh mah. Ngajedog. Bu, ini serius. Gak usah khawatir ya. Ya, itu fitrah anak. Mata apalagi kurang kali pemegang. Kudu panjang lengkap ya. Kita mah bersyukur Bu, abdi kalau kan ibu ieu mah caket kene ka jalan. Akhirnya abdi di Ciampus ka Curug kan abdi mah orang gunung Bu ya. Kan budak mah. Simkuring mah gaduh ilmu pendidikan namanya the power of jarambah. Jarambah itu Bu pendidikan. Demikian guru simkuring psikolog S2 itu menterapi anak, menterapi orang remaja, orang dewasa itu harus berjalan tanpa alas kaki di pematangan sawah. Di pematangan teh ya kan? Jalan harus ya. Pematangan namanya. Kenapa? Kenapa? Karena ketika berjalan kaki tanpa alas kaki binatangnya itu tuh menyehatkan otak besar. Lumawi kalau kurang mas ada rehatnya, sekurang mah. Ya. Kenapa? Tarangge gojek ya, tarangge grab gitu ya. Jaga udah kain nama tunya pesan handphone di waya kudu di GoFood-nya Gojek ya, subhanallah. Ibu-ibu rahimani Allah wa yakum, jadi yakinlah fitrah anak itu baik. Ustaz, ada anak bermasalah, rasa-rasanya kita yang harus banyak evaluasi. Saya kurang kali mah, ya simkuring yakin, nomor simkuring mas, punten, ya. Kadang-kadang orang tua sentuhannya beda. Maka bukan anak bermasalah, tapi bisa jadi bekal kita yang tidak cukup. Ibu-ibu, mohon maaf tentunya, ya mami, mohon maaf terpilih satu kalau kanjalakan abdi. Itu ima abdi mah menuju ngajak evaluasi. Pilih ayat naon. Kalau bet, ya ibu teh adalah guru yang paling hebat karena yang paling tahu tentang muridnya, betul? Yaitu tentang anaknya. Tos ya, insya Allah ibu udah pede ngedidik ya. Walau alam bisawab. Jadi terkedah sekolah Ustaz, terkedah hari libur mah. Hari libur mah ulah ya. Ibu-ibu ya, jadi ibu-ibu pendidik yang paling hebat. Insya Allah ya, anak hebat lewat bundanya, lewat ibunya. Saya sekarang saukur ku sekolah nanti. Bu, saya sekolah saya, tapi murang kali tak kunjung hebat gara-gara pola asuh orang tua. Ya sekolah nama saya, nah saya teh di semua anak dihargai, semua anak ibu-ibu apa namanya cerdas ya, barangkali sedena cerdas. Terus oke, setiap anak ibu-ibu rahimahnya Allah wa yakum apa namanya itu pembelajar sejati. Simkuring mah dunia kapawis ya tinggal. Ibu-ibu simkuring mah duit ke kantos tinggalnya orang kali karunya TDM Ustaz. Nya hafalan nama resor simkuring mah tuh sakit ini sedaya kapal gitu. Kamu teh diantarkeun ku mama udah poe, anda bae pertama-tama. Astagfirullah gitu ya. Dan budak nanti untung temalikeun ari mama tante gitunya. Ya. Nah, akhirnya apa? Dimarahi, tidak dihargai. Jadi ujung-ujung budak teh cinta karena ngapalkeun nu aya mah kesal ngapalkeun Quran teh dicarekan we ku si mama. Maka ibu-ibu banyak sekali orang tua ya yang tidak, mohon maaf, yang merusak fitrah belajar anak. Maka yuk kita siapkan bekalnya. Minimal gaduh 3 bekal. Tina ayat anu tadi ya musim kuring dirumuskeun jadi 3 K. 3 naon? 3 K. Kanu kahiji nyaeta khawatir, kekhawatiran. Jadi orang kena gaduh kahariwang Bu. Ya, tapi kanu kahiji kahariwang ya. Urang Sunda teh. Kanu kahiji kahariwang, punya kekhawatiran. Kanu kadua nyaeta ketakwaan. Ketakwaan.
Kan nu katilu komunikasi. Nu katilu naon? Komunikasi. Coba ulanginya. Nu kahiji kekhawatiran, kedua ketakutan, ketiga komunikasi. Dulu ibu ini sudahlah insya Allah ya. Ya kan punten di terengsenya simkuring pengalaman nerangkeun ieu teh sok kararengse dina saja. Mudah-mudahan mah cekap waktos tanya. Ibu lawaka wihnya atau sadaya nundutan wios. Simkuring mah lebih baik menghargai jalmi nundutan di pangosan tibatan nundutan drama Korea. Ya, wios ya. Siap. Ibu-ibu, hiji kekhawatiran apa? Kekhawatiran satu tentang keselamatan anak kita di akhirat. Ya, sanes kekhawatiran tentang urusan dunianya. Urusan rezekinya saya nggak usah khawatir. Murang kali orang sanes milik orang ya. Murang kali orang dirizkian ke Allah. Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil. Allah lah yang menciptakan segala sesuatu dan Allah lah yang menanggungnya. Tos ya, nggak usah khawatir. Direncanakan penting. Tetapi ingat, ibu punten, ibu serta acan gaduh murang kali sok ada RAP rencana anggaran pengeluaran mendidik anak kesana. Dia murang kali hiji, lamun tinggal ngitan hamil, nepi ka sekolah SD pengeluaran kira-kira 900 juta. Atau ternyata enggak? Waktu ternyata enggak? Karena kalau dihitung ratusan juta. Tapi kita gak pernah mikir kan? Berarti berjalan ya. Ya, kenapa? Karena rezeki anak kita milik Allah. Simkuring mah bu tenginjem panon, tenginjem ceri, ya. Maksudnya teh katinggal ku simkuring nyarina. Ya, terlihat oleh saya sendiri berapa banyak anak-anak, orang tua pun dan orang dewasa yang dulunya jumawa, kaya raya, tapi setelah dewasa bungkus hidup miskin. Allah takdirkan hidup miskin. Hina Ustaz, teh hina. Dan pelajaran kurang. Baheula mah apa teh eta teh luar biasa Bu. Ya, hidupna kaya raya ya. Dugikan kadang-kadang parkir mobil teh nyiapkeun taneuh tetangga, jalan teh hari itu mobil-mobil aranjeuna. Maot ngantunkeun ramana, ngantunkeun nembe teras ngantunkeun ibuna tutupkeun ku ibuna, mulai harta warisan teh jadi bancakan ribu kepada adi jeung lancet. Ngarebutkeun naon? Warisan. Apa yang terjadi? Abdi pas gaduh urang kali tepang deui jeung si teh eta. Teteh Hasan, nya teh dengan muka yang lusuh, yang kelihatan tidak terawat gitu ya. Kemudian juga di mana teh ayeuna eta ngontrak ceridinya. Si kuring terang kontrakan aduh karunya. Ya, maksudnya naon dulu masih teteh ieu teh gagah, berwibawa, ya orang kaya. Si kuring juga alih tepang deui si kuring geus gaduh urang kali dina kondisi miskin. Wih hina gitu urusan teh hina, si kuring teh nyebut jalmi eta hina nya. Tapi ya urusan kaya dan urusan miskin setiap anak punya rezekinya masing-masing. Jika ibu diberikan kemampuan hari ini oleh Allah, Ustaz abdi mah gaduh harapan 7 turunan moal CF. Tapi kan anak ibu turunan nu kadalapan. Ustaz abdi mah tanahna ti ditu di dieu. Ingat Bu, ya itu bukan rezeki anak kita, belum tentu. Koswe ibu-ibu ya. Dan jika ibu sekarang belum diberikan kemampuan untuk anak, gak usah khawatir, anak kita milik Allah. Urang mah hanya menyalurkan janten rezeki urang kali urang tos. Biasa janten urang kali teh kuliah sanes urang, sakola sanes urang. Pami tos aya rezekina nyaeta Allah nu namboskeun. Sepakat? Ya, gitu. Ulah riweuh ya. Nu mawi ulah leutik hate pilih urang kali teh keur usia 4 5 SD, baru cita-cita sekolah misalkan di Jerman, mah mungkin teteh mah sekolah teh yang di Jerman, sok ya, di mana tuh mah akrosna di Allah, ya mama yang ngobrol biasa beres-beres, misalkan, apa sih, ya ini cicilan kami sok biasa beres-beres mama teh ya, misalkan, atau sih, optimis ya, jangan mengecilkan hati mah mungkin teteh sekolah yang di Jerman, cik mikil mana yang tidak apa itu asin sate ya. Ibu jangan berkecil hati terus biasa jantan barangkali kurang di sekolah kita 100 kurang ya usaha apa kurang sudah ibu
cing aya rezekinanya tos. Ya, tapi sebaliknya simkuring mendakan kapundung simkuring menuju SD tukang cireng kasih rumah teh. Simkuring tos ke nomor kali 2, eta tepal jeung si urang teh masih di jalan cireng. Emut keneh eta. Simkuring teh di jalan kapan ganggu. Terus simkuring teh lireng, "Mam, masih keneh emut atuh cek pasar sok anjung cenah." Ya. Emut mah emut atuh. Di mana barangkali aku tidak jalan cirengnya nostalgiaan yang pun bojok mie cenah aya teh cireng baheula dibelian ku abdi cenah. Di mana barangkali mah opat barangkali teh. Isin Bu. Nyebutkeun luka hiji, luka opat mah di pesantren. Ya luka 2 nuju kuliah S1. Luka hiji di mana teh terus kanu barangkali terus nikah kanu mantu ka acan. Nuju kuliah keneh S2 di Jerman. Punten di Jepang. Dia dapat beasiswa S2 di Jepang. Padahal sempurna ramana tukang si Hasan anu unggal poe jajan cireng can pernah ka Jepang. Maka ibu-ibu ya subhanallahnya jadi kalian berkecil hati. Sebenarnya masa berkata ya Allah benernya geus jadi rezeki budak. Atau saya ya enggak usah khawatir dengan urusan rezeki. Aduh budak teh gawena naon. Dugi ka aya ibu-ibu anu sieun urang ada lamun ka pesantren. Aya Ustaz kumaha nya pun anak teh terus SMA tapi kalau resep soroban wae cenah jadi santri kalong we ka kiai teh hoyong ngomong wae gitu nya. Hoyong janten ahli agama. Kumaha kitu abdi teh hariwang kita gawena naon cenah gitu. Abdi teh hariwang ge urang kali abdi gawena naon lamun di ayeuna satu poe teh nulis ada agama. Saur abdi teh da ibu mah ninggalina Ustaz Hasan. Aku ninggalin anjing saya. Nembe atuh ya. Dan itu udah luar ya. Insyaallah ada rezekinya masih. Enggak usah. Ibu-ibu rahimahullah wa yaqul jamaah sederhana, maka urusan rezeki mah enggak usah khawatir. Tapi yang pertama adalah khawatir dengan urusan